Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi Azani wa Daraji Atfatayati Ratalami ya Uhailal Juti wal Karami ya Uhailal Juti wal Karami. Nabi larasi ira kalayan muji ka Gusti Allah notos maparin rahmat ka nikmatan cirang jeng wengi daya itungan siang jeng wengi daya itungan dudulur dulur batur saya ulangan ukur ngaji pinter nongeng nulis jeng maca engke akhirna bakal sangsara engke akhirna bakal sangsara. Quran jeng hadis seneng ngapirkeun jalma nu sejen kapir sorangan teu dipikiran hate na koto poe akalna ate na kotor poek akalna gampang kabucu nafsu angkara ku papa esan endana dunya iri jeng dengki ningal tatangga
di hati poet yang nista. Tangga simpada rukun ulama ksia kita sunana Rasul Nur mulia Nabi Muhammad panutan nura panutan urang ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa darwaki adfata ya jirat al-alaik.